Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sawargi sadayana. Kumaha daramang? Mudah-mudahan aya dina kasehatan sareng ginanjar kawilujengan. Wilujeng tepang deui sareng pibados di channel Politikus Cilik. Mangga satu acan dilajeng anu teu acan subscribe-na, mangga kantun mencet subscribe-na, like, share sarang tanda locengna supados dipasihan uninga di mana aya video anu enggal. Singkat cerita, mandor kebon kopi di Kalapan Nunggal laporan ke Bupati Cianjur Raden Arya Wiratanu datar ke genep atanapi nu disebat dalam noh anu mimpin tahun 1770 genep dugi ka tahun 1813 di pendopo Cianjur. Mandor kopi laporan yen di wewengkon Kalapan Nunggal ayam menak Sumedang keur nyumput tina panggudag busuh anu rek ngalapatina. Eta menak Sumedang teh Aum Jamu putrana Bupati Sumedang Adipati Suryanagara. Dalam noh Wiratanu datar kagenep ngerasa sedih nampa laporan kitu, inyana geuat nyalametkeun Aum Jamu ka pendopo Cianjur. Malah dijadikeun kulawadet pendopo Cianjur ku jalan nikahkeun Aum Jamu Kanyi Mas Lenggang Kusuma Putri. Kusuma Putri nyaeta putri kawalona Raden Rangga Gede Wedana Cikalongkulon. Di Cianjur Aum Jamu diangkat dari Wedana Cikalong sanggeus Raden Rangga Gede mertuana diangkat dari Bupati Bogor. Salila di Cianjur, Aum Jamu kasohor nyantri, malah kungsi ngalap ilmu di pasantren Ciajag Pasir Hayam, anu ayeuna geus teu aya atanapi punah. Lianti nyantri, Aum Jamu oge kungsi diajar maen po ka Mbah Hoer di Kampung Kamurang Mande Cianjur, oge anu kiwari tos teu aya kusabab kareneng ku Ciraka. Kacaritakeun di Sumedang, dalam Adipati Patra Kusuma Bupati Sumedang ngalanggar aturan walana kusabab geus wani-wani morobadak anu harita geus dilarang walana. Lianti eta aya kasalahan lain nepi ka inyana dieureunkeun jadi Bupati Sumedang ku walana di tahun 1789 tuluy dipiceun ka Batavia nepi ka wafatna. Kalungguhan Bupati Sumedang tuluy dicangking ku Patih Sumedang Arya Sacapati. Arya Sacapati tuluy ngirim surat ka Bupati Cianjur anu eusina muntang saraya sangkan dalem Adipati Enoh ngusulkeun ka walana supaya Aum Jamu diangkat jadi Bupati Sumedang. Ku Bupati Cianjur usulan eta diteudunan. Raden Arya Wiratanu datar ka genep tuluy ngirim surat resmi ka penjajah walana anu eusina ngusulkeun sangkan Aum Jamu atanapi Raden Suranagara diangkat jadi Bupati Sumedang anu meunang memang hakna. Usulan Bupati Cianjur ditarima ku walana. Aum Jamu tuluy diisrenan jadi Bupati Sumedang kalayan gelar Pangeran Kusumadinata. Inyana nyangking kakawasaan jadi Bupati Sumedang di tahun 1780 hiji dugi ka tahun 1828. Sarta ngalaman dijajah ku walana, tuluy dijajah ku Inggris, tuluy balik deui dijajah ku walana. Kusabab gede jasana khususna dina bidang keamanan, inyana dianugerahan pangkat kolonel ku panjajah walana nepi kakasohor ku sebutan Pangeran Kornel. Minangka balas jasa ka Raden Arya Wiratanu datar kagenep atanapi dalem noh
Pangeran Kornel ngarorok putra bungsu dalam eno nyaeta Raden Abbas di umur 4 tahun. Raden Abbas diatik dileletik di Sumedang minangka anak patuin Pangeran Kornel. Sanggeus sawawa ditikahkeun ka putrina Bupati Garut Raden Arya Kusumadinata. Raden Abbas diistrenan jadi Bupati Garut ngaganti mertuana. Inyana henteu nyangking gelar Wiratanudatara ka-7 padahal hakna, tapi nganggo gelar Tumenggung Jayadiningrat. Tumenggung Jayadiningrat kagungan putra namina Raden Jenon anu ngaganti Ramana jadi Bupati Garut kalayan gelar Raden Adipati Arya Wiratanudatar ka-8. Sawaktu jamana Gubernur Jenderal Daendeles penjajah Belanda keur geten nyieun bangunan jalan raya nyaeta ti Anyer Banten nepi ka Panarukan Situbondo Jawa Timur anu anggangna 1000 km. Kacaritakeun proyek jalan eta ka Pegung ku wewengkon Sumedang pernahna di Gunung Wesi anu mangrupakeun Gunung Cadas. Daendeles marentahkeun ka Pangeran Kornel sangkan bisa ngabuka jalan di wewengkon Gunung Wesi. Parentah Daendeles sabenerna mustahil dilaksanakeun kusabab rakyat Sumedang teu dibahanan pakakas anu modern pikeun ngabobok Gunung Cadas. Rahayatna ngan saukur ngandelkeun pakakas basajan mangrupa pacul jeung balincong. Atuh alabatan bisa dibobok kalakah loba rahayat anu jadi korban asup ka jurang sawaktu keur ngabobok teas Gunung Cadas. Gubernur Jenderal Daendeles teh kasohor bengis ka bangsa pribumi, malah mah saking telengesna ka para bupati di lemah cai inyana kasohor ku sebutan Jenderal Mas Galak. Jaman harita taya hiji oge bupati anu boga kawani ngalawan Daendeles kaasup sawaktu nyieun jalan raya Anyer Panarukan. Pangeran Kornel ngarasakeun kumaha bengisna Daendeles. Bisa nangan saukur marentah sangkan Gunung Cadas bisa dibobok dina waktu 2 minggu. Padahal pikeun ngalaksanakeun parentah eta loba buruh rahayat anu didatangkeun ti mana-mana ti suklakna ti seklokna wewengkon Sumedang teu sirikna geus papada ninggalkeun anak pamajikan pikeun neudeun proyek jalan Anyer Panarukan. Kusabab geus loba korban rahayat dina tarekah ngabobok Gunung Cadas, Pangeran Kornel ngabuleutkeun tekadna rek pasang badan ngabela rahayatna, rek ngalawan ka Daendeles ngabela rahayat kusabab disangsarakeun ku ayan kukayaan proyek ngabobok Gunung Cadas teh. Kabeneran hiji waktu Daendeles mere kabar rek datang ka Sumedang rek ningali naha geus beres atawa acan Pangeran Kornel ngabobok Gunung Cadas teh. Daendeles jeung rombonganna langsung datang ka lokasi Gunung Cadas. Ngan sawaktu datang ka lokasi manehna ningali aya parobahan paroman jeung sikep Pangeran Kornel. Sakuruna samemeh Gubernur Jenderal turun tina kuda, bupati kudu geus turun ti heula bari dedepean ngasongkeun leungeun sasalaman ka Gubernur Jenderal. Ari harita Pangeran Kornel teu turun tina kudana sawaktu Daendeles dan turun tina kuda. Daendeles beuki heran semu ambek kusabab Pangeran Kornel henteu mere hormat ka manehna. Ieu mah kalahkah mindahkeun keris tina cangkeng hareupeun dada anu tandana ngajak perang. Daendeles ngasongkeun leungeun ka tuhu maksudna rek ngajak sasalaman. Dampalengeun ka tuhu Daendeles ditarima ku dampalengeun kenca Pangeran Kornel. Ari dampal leungeun ka tuhu Pangeran Kornel dipake nyekel hulu keris naga sastra anu kasohor. Sok bisi Daendeles nyabut pestolna, tangtu keris naga sastra bakal miheulaan nubet beuteung Daendeles. Ngan jauh tisangkaan, Daendeles anu kasohor bengis teh
harita mah leuleus. Dipencrong ku Pangeran Kornel teh. Malah mah kalakah nanya kalian sopan Pangeran Kornel anu kieu unggalna. Wahai Tuan Bupati, kenapa Anda bersikap seperti ini kepada saya? Ditanya kitu, Pangeran Kornel ngajawab kalayan sopan. Tuan Jenderal Besar, karena proyek ini, rakyat saya banyak yang menjadi korban. Karena pekerjaan membuka gunung cadas terlalu berat akibat peralatan yang tidak sesuai dengan beban kerja. Saya mohon Tuan Jenderal menyerahkan pekerjaan ini kepada tentara Belanda. Cek Pangeran Kornel, geus kitu mah daen deles unggeuk-unggeukan. Inyana ngahargaan si Pangeran Kornel anu ngabela rahayatna. Wawanen Pangeran Kornel merjuangkeun nasib rahayat boga resiko berat. Saumpamana harita daen deles kasigeung ku si Pangeran Kornel bisa wae tinggal ngaridkeun pasukanana ngarurug Sumedang. Di harita proyek ngabobok gunung cadas teu dipigawe ku rakyat Sumedang tapi ku pasukan Jenny Belanda kalayan make dinamil. Proyek nembus jalan ka gunung cadas ieu butuh waktu 2 minggu. Jalan anu geus ngaliwatan gunung cadas ieu disampurnakeun deui dina jaman Pangeran Mekah, Pangeran Surya Atmaja. Bupati Sumedang anu mimpin taun 1882 nepi ka 1818. Ngan ayeuna mah geus teu dipake. Jalan anyar anu geus diaspal dibangun deui dina jaman kemerdekaan Lemah Cai. Pikeun pangeling-eling kana jasana Pangeran Kornel, jalan heubeul tetep dilestarikeun jadi objek wisata sajarah. Lian ti eta pengkolan anu ieu dingaranan Cadas Pangeran sarta ngaran jalan panjang nepi ka asup ka kota Sumedang di ngaranan Jalan Pangeran Kornel. Teu cukup kitu, Cadas Pangeran, di Cadas Pangeran dibangun patung Pangeran Kornel nu keur narima pangajak sasalaman daen deles kuleungeun katuhu ditarima kuleungeun kencana Pangeran Kornel. Tetengger ieu tangtu boga tujuan, sangkan sikep bela kana nasib rahayat sakuduna diturutan ku para pamimpin jaman ayeuna najan bari nyawa taruhanana. Dicutat di karangan Luki Muharam, Cianjur, 20 September 2013 anu judulna Pangeran Daen Deles Belapati Pangeran Kornel keur rakyat Sumedang.